Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa iman rahimakumullah. Di ayat ke-23 Allah Subhanahu wa taala miwarang iman teh ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabadana di ayat 21 jeung 22 Allah miwarang ibadah atanapi iman ka Allah Subhanahu wa taala, maka moal sampurna iman teh moal bener iman teh lamun iman ka Allah tapi teu iman ka Rasulullah. Sabab lamun urang iman ka Allah anu zatna gaib sedangkan urang teu tiasa mencapai gaib, mun teu melalui iman ka Nabi Muhammad mah anu wujud anu syahadah, berarti urang teh sarua jeung tahayul. Sebab kan urang terang, tetiasa ninggal, tetiasa nguping, la tudrikuhul absor, tekadugi ku pangninggal. Maka ketika iman ke Allah tidak melalui Nabi, sarua we jeung tahayul, sarua jeung percaya ka nu ngaranna jurig atanapi nu sejena. Kitu deui sabalikna mun iman urang sadayana ka Nabi hungkul teu percaya ka Allah. Dan Nabi mah katempo dan Nabi mah katinggal kakuping kupang dangu nu kitu ngaranna musyrik. Maka beriman yang benar itu adalah ketika beriman pada Allah Subhanahu wa taala yang gaib melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang syahadah, yang nampak dan bisa diikuti oleh kita. Oleh karena itu wa rahimakumullah, pengingkaran orang-orang kafir terhadap Allah Subhanahu wa taala itu sebenarnya tidak serta-merta pengingkaran terhadap Allahnya, apalagi mereka tidak bisa mengelak ketika Allah menerangkan Dialah yang menciptakan mereka, yang menurunkan hujan, menjadikan bumi sebagai amparan dan langit sebagai atap, menumbuhkan tumbuh-tumbuhan dan buah-buahan yang menjadi rezeki. Itu tidak bisa dielak karena tauhid rububiyah itu jangankan oleh Yahudi dan Nasrani yang mempunyai kitab dan dikirimkan Rasul, orang-orang Arab jahiliyah saja mereka terhadap tauhid rububiyah percaya bahwa Allah yang menciptakan langit dan seisinya. Tapi waktu iman rahimakumullah, ketika mereka disuruh untuk beriman pada Nabi Muhammad, nah ini karena hasud, karena iri dengki, orang-orang Yahudi dan Nasrani yang sudah punya kitab terlebih dahulu saja tidak mau beriman. Ihwati iman rahimakumullah, dengan kalimat yang indah berupa sindiran dan mengajak manusia untuk mempunyai pertimbangan rasional sekalipun terhadap perkara yang gaib, maka Allah menyebutkan fa in kuntum fi raibim mimma nazalna ala abdina fa'tu bi suratin mim mislih wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. Jeung lamun seuk anjeun aya dina kamangmangan kanu naon tos kami diturunkeun ka hamba kami. Nah, jadi iman mah ku kalimat ieu, kalau kalian ragu terhadap apa yang turunkan kepada hamba kami pada Nabi Muhammad, Imam Bukhari mah sederhana mendefinisikan iman teh, al imanu itu antuk minu bima jitu bihi, kata Nabi Muhammad. Iman itu sederhana, pokoknya apa yang datang dari Nabi Muhammad itu diimani. Tah eta iman mah gitu, tidak akan membeda-bedakan, tidak akan menyaksikan, tidak akan meragukan, karena yang didatangkan kepada Nabi Muhammad SAW itu adalah wahyu yang benar. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan in kuntum fi raibin, dalam keraguan-raguan, padahal oleh Allah ditegaskan
bahwa Al-Quran itu di ayat keduanya la raiba fihi, tidak ada keraguan. Dan keraguan ini tidak pernah bisa dibuktikan oleh siapapun, dari manapun, dari zaman manapun, bahwa Al-Quran itu adalah sesuatu yang salah, adalah sesuatu yang tidak benar, baik dari segi bahasa, dari segi kebenaran ilmiah, dari segi bagaimana tinjauan masa lalu dan masa depan yang tidak diketahui oleh orang yang ummi seperti Nabi Muhammad. Lamun sebenar Al-Quran ayat salahna atau rek dijieun siga salah, siga na Abu Lahab ketika diturunkan padanya tabat yada abi lahabi watan, celaka kedua lengan Abu Lahab, saya selanaron datalhab, dia pasti akan masuk pada api neraka. Bisa sebenarnya Abu Lahab mun teu iman oge pura-pura iman, eta ge geus ngabuktikeun bahwa Al-Quran salah. Tapi nepikeun ka paehna Abu Lahab tidak pernah beriman. Ini bukti bahwa Al-Quran itu benar. Al-Quran itu dari segi aspek apapun. Nah, maka iwati rahimakumullah, Allah mengatakan ala abdina, kepada hamba kami. Yang dimaksud hamba di sini adalah Nabi Muhammad SAW. Kenapa Nabi Muhammad disebut sebagai hamba? Karena hamba itu dari kalimat abdun. Abdun itu dari kalimat abada. Abada itu artinya beribadah. Nabi Muhammad adalah contoh yang paling pokok untuk diikuti sebagai pelaksana ibadah. Maka gininya dina salat, solu kama ra'aitumuni usolli, ayat contohna jelas. Dalam kalimat umumnya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Allah telah menjadikan Nabi Muhammad sebagai contoh yang paling baik. Kemudian juga ikhwati iman rahimakumullah, kalau kalian berselisih maka kembalikannya itu ilallahi wa rasulihi, kepada Allah dan Rasul, maksudnya pada Al-Quran dan juga hadis Nabi Muhammad SAW, bukan kepada madhab-madhab, bukan kepada golongan-golongan atau kepada pemikiran-pemikiran pribadi, tapi kembalikan pada Nabi Muhammad SAW. Nah, kalimat abdun di sini adalah titik pokok bahwa Nabi Muhammad SAW adalah contoh bukti yang konkret, Kata Rasanana, aijin di piwarang ibadah, ayat Rasul 3 golongan jin. Kumaha atuh cara ibadah nurutan saha? Nabi Muhammad. Sabab Nabi Muhammad mah katinggal ku jin anu gaib. Ku kalimat ieu Ustaz Usman Sholihuddin mah Allahu yalam dugi ka gaduh emutan, yen jin oge bisa jadi sarua jeung urang maca Qur'ana, sarua jeung urang salatna, sarua jeung urang bahkan pada tata cara yang biasa dilakukan oleh Nabi Muhammad. Sabab nabina eta Nabi Muhammad, sabab Al-Qur'ana eta Al-Qur'an nu dibacakeun ku Nabi Muhammad. Nah, maka ikhwati iman rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala mengutus Nabi Muhammad itu layak sebagaimana tujuan penciptaan jin dan manusia untuk beribadah. Mun ngan ukur nepikeun kapada kesimpulan langit yang megah ini, bumi yang begitu luas, air hujan, tatangkalan, manusia yang begitu dahsyat penciptaannya itu, ada yang menciptakan, ada yang mengatur dan mengurus, teu kudu diutus Rasul. Teu kudu. Manusia dengan perangkat akalnya, pendengarannya, penglihatannya dan hati nurani bisa nepi kada kesimpulan bahwa ini ada yang menciptakan, ieu aya nu ngurus, ieu aya nu rek bisa ngahancurkeunana. Pikeun kapunten di agama nu sajen mah aya dewa nu nyiptakeun, aya dewa nu ngurus, aya dewa anu ngahancurkeun. Tarasanana dewa nu nyiptakeun ayeuna gawena naon? Dewa anu ngurus sameme diciptakeun gawena naon? Dewa anu ngahancurkeun sameme dihancurkeun gawena naon?
Nah, rahimakumullah. Jadi lamun pada kesimpulan bahwa ini ada yang mengurus menciptakan, manusia tekuru diutus Rasul. Tapi justru dengan diutus Rasul itu membawa pada kesimpulan bahwa ini ada yang menciptakan, mengurus dan bisa menghancurkan itu adalah yang maha hak, Allah subhanahu wa ta'ala. Tak kadinya tujuan teh dalamun misalnya tenepikeun ka tujuan bahwa yang menciptakan Allah mah manusia ternyata sudah pada kesimpulan itu, dan buktinya mereka ngagantung aya nu ngagantung kanu sasatoan nyebut pangeran teh kanu batu, kanu matahari, kanu angin, kanu laut, kanu nyai eta nu roro kidul yang sajabana. Nah, ikhwati rahimakumullah, ieu justru diutusna Rasul teh sangkan urang wawuh jeung anu zat maha benar itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Leuwih ti kitu ketika disebutkan abdun, urang oge tata cara ibadahna sarua jeung nu dipikahayang ku Allah kunurutan Rasulullah. Jadi ibadah mah hiji kudu bener anu diibadahan, nu kadua kudu bener cara ngaibadahanana. Ibadahanana kanu bener tapi carana salah moal ditarima. Niatna mah bener ka Allah tapi perilakunya siga orang jahiliyah, tawaf di harapan Ka'bah, buligir teu make baju, moal ditarima. Atawa salatna bener, contohna sarua ngan lain ka Allah, sarua eta oge. Aya anu maca Quran, hayang beunghar di harapan kuburan jeung sajabana, eta teh ibadah-ibadah anu dicontohkeun ku Rasulullah tapi lain tujuanna ka Allah. Maka iwati iman rahimakumullah, Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan bahwa berimanlah kalian kepada hamba kami. Kalau kalian ragu terhadap apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad, fatu bisuratim mimithlihi, maka datangkanlah surat yang semisal ini. Kata para ulama, ini konkretnya bahwa mereka ditantang untuk mendatangkan ayat-ayat atau surat-surat seperti yang ada di dalam Al-Quran. Itu dari dulu sampai sekarang tidak ada yang bisa mendatangkan surat yang semisal Al-Quran. Aya ge nu ngararuksak Al-Quran. Ahmad Qadian, Musailimah Al-Kadzab, ado diseungseurikeun ku orang-orang yang paham terhadap sastra oge. Sabab nu kitu mah tong wakama sabanding jeung Al-Qur'an ku sastra oge geus teu kaharti eueuh eusian. Nah, ihwatu rahimakumullah, tafsiran kedua mimislihi ini sok datangkeun hiji, datangkeun Al-Qur'an jeung suratna teh nu sabanding jeung ieu tentang bagaimana usina prediksi masa depan, kebenaran masa lalu, kebenaran ilmiahna, gaya bahasa jeung syair anu melebihi tingkat syair yang diadakan dina Al-Qur'an, tapi datangkeun ku jelema nu teu sakola, anu henteu diajar, nu teu bisa maca jeung nulis ngahitung siga Nabi Muhammad, sok datangkeun. Da kadang kan kurang mah lamun profesor, lamun doktor, mun paralinter terus we misalna teh ngadatangkeun siga Al-Qur'an rada percaya. Cek Allah teh sakalian sok mun bener mah datangkeun Al-Qur'ana tapi siga anu ti Nabi Muhammad. Tapi ternyata tafsirannya pertama lebih benar. Sabab erek anu pinter wae ditantang ku Allah sok pangdatangkeun siga surat anu siga Al-Qur'an. Aya anu ditantang sagemblengna sa-Qur'an teu bisa, ditantang bi asli suwarin dengan 10 surat teu bisa. Di dieu patu bi suratin sok atuh sasurat, bahkan sampai 1 ayat pun ditantang. Mereka tidak pernah ada yang sanggup membuat seperti Al-Qur'an. Nah, kalau tidak sanggup atau apalagi ada keraguan terhadap Al-Qur'an, atuh buktikeun. Ieu mah teu percaya tapi teu bisa ngabuktikeun, berarti eta mah ngan ukur alasan teu daek percaya gitu. Maka ihwatu rahimakumullah, jeung cenah lamun kurang percaya wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shodiqin, sok groan ahli syair nu pangjaragoana di antara anjeun sanggeus anjeun dek nyieun anu kitu teh pangnilaikeun naon nu disebutkeun ku Nabi Muhammad jeung nu dijieun ku anjeun sebagai babandinganana sok mangga.
Tidak ada yang berani karena sudah pasti mereka dalam hatinya itu meyakini kebenaran terhadap Al-Quran. Tapi hasud, hawa nafsu, jeung sajabana ngahalangan diri tina turut. Maka Allah Subhanahu wa taala sakapeung nguji keimanan teh nya kitu. Urang kudu daek percaya teh sanajan ti hamba sahaya nu sahandapeun. Kudang kudu narima bener teh sakapeung mah tina umurna sahandapeun ti budak leutik. Naha eta teh ujian. Da hakikatna mah lain percaya kanun nyaritana tapi kanu dicaritakeun nana. Jeung ulah ngarasa rendah nalika narima kabenaran deui bebeneran ti jalma anu ceuk urang rada rendah derajat. Pan Allah Subhanahu wa taala oge ketika ingin menciptakan manusia hananya heula ka malaikat nu jauh ilmuna ti Allah Subhanahu wa taala malahan mah dibere inni ja'ilun fil ardi khalifah. Aku mau menjadikan di bumi ini khalifah. Mereka diajak berdialog. Tak urang ge sarua. Ketika kita menerima kebenaran dari yang lain, ujiannya itu adalah mengikuti. Ujiannya itu adalah mengikuti kebenaran walaupun dari yang kita tidak anggap lebih baik derajatnya. Insyaallah urang lanjutkeun kumaha ternyata bisa dan tidaknya mereka membuat tantangan dari Allah Subhanahu wa taala. Qul qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.